Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman jamaah ahli pangawasan Masjid Asy-Syifa anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu wengi mangrupakeun karunia fadilah ti Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak biasa hadir di masjid dina raga tasyakur bi nikmah, syukuran karena nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana teu kirang sepisan kanikmatan anu masih dana dicurahkeun ku Allah ka urang, tah urang terpilih oge di antawis hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala anu dipapari nikmat iman sareng Islam. Sehingga bukan nikmatan iman sareng Islam ieu orang mampu mensyukuri nikmat-nikmat Allah anu sanesna. Hadirin ahli pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina sagala rupa anu terjadi di kehidupan sok sanaos orang sadaya parantos ngarencanakeun, parantos ngusahakeun hal-hal anu bade urang diraih ataupun ditargetkeun. Tapi hadirin rahimakumullah, ajaran ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika urang berkehendak contohna, maka eta teh kan ajaran ti Rasul urang kudu ngucapkeun dina diri dina lamai urang teh kalimat insyaallah. Ieu teh mangrupakeun bentuk ajaran ti Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan rasulna yen setiap anu ku hamba Allah direncanakeun eta teh teu pasti gitunya bakal terjadi. Sakumaha urang geus ngupayakeun sakuat tenaga tapi upami izin Allah Subhanahu wa taala teu aya atanapi qadar Allah teu nampukeun kana hal sapatos kitu nya ieu teh moal terjadi kitu. Ieu tong pelajaran kanggo urang sadaya. Kalabat upami dina ieu ibu bapak sadayana panuntun pangaosan parantos dibuka teras ulah kilik kapayun kapengker oge mungkin mana Ustaz Lucuna akhirnya. Ustaz Lucuna teh aya mung ayeuna masih di Limbangan ibu. Jadi perjalanan di Tasik kita 5 anjeunna pancen kapegat macet oge sabeuna. Sampai setengah 8 Lampung aya kabar kacana dihubungi tapi namanya ngalaler teu tiasa nyahapunten misal Ustaz Lucu anu kasuhun. Insyaallah hadirna ibu bapak di masjid ieu. Insyaallah pahala mah parantos ku Allah disiapkeun, ilmu ge insyaallah baris dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala ngalangsungan ustaz anu sanes. Simkuring nyuhunkeun dihapunten oge ka ketua cabang Ustaz Erik Muhammad Yusuf anu di langsung ditembak katanya amunisi panjenengan ayeuna tabuh 8 kirang 10 simkuring ngpungi tadi langsung di masjid Ustaz cacan angkat dia teh ya alhamdulillah Ustaz diparengkeun kosong panten sareng tiasa lah kamu istilahna nampi kitu nya kamu pangulem dia saksanaos simkuring moal nyebatkeun banser Ustaz kira meraos gitu. Tapi ya teh kaji tadi teh merupakeun qadarullah gitu, takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi insyaallah naon anu bade disampaikeun ku Ustaz ieu teh mangrupikeun insyaallah nan hartos nama ilmu-ilmu anu tiasa bermanfaat kanggo kahirupan urang dinten dina ngalakonan ibadah sarta muamalah. Begituna mangga urang sami-sami persiapkeun
mana sarta pamuping urang sadaya kanggo nangatan naon hal anu bade dijelaskeun dibahas ku al ustad dina kesempatan ini ayeuna. Waktos tempat Kang Muhammad manganyakeun ka al ustad. Cekap itu. Bakat bunga dadak. Alhamdulillah hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Hadirin jamaah ahli pengawasan rahimahullah. Sakumaha tadi nu disampaikan ku Ustaz Ridwan. Simpulnya teh yang kita yang sabucu dia teh. Jauh-jauhnya tadi ketinggalan laptop. Gitu. Pas ninggal WA, alhamdulillah jantan WA mut dia teh yang sabucu. Sanaos menang pada Allah sabucu teh biasa hadir. Namun jadi masalah teh ya bahan rek diomongkeun naon gitu. Soalnya jamaah itu engko ya jamaah di Palembang ya jauh pisan. Bingung nang rek diomongkeun. Sementara tadi teh bahan di laptop sadayana laptop menuju dicas. Paling biasa dicandak yang kokoreh gitu. Kokoreh bikin ke kopeh gitu ke bawah gitu. Rokok gitu bakal kusut. Alhamdulillah paling teu kangge jamaah khususna kantin razia mungkinnya ibu kalau kecewa bu, ibu-ibu ngaharapkan nasi padang datang nasi uduk udah baik kan penting masang gue sarua penting ngewarang gue. Jadi memang bahasan anu pada didugikan teh dina kantin razia terakhir di bulan Desember memang terus didugikan. Tadi kendalanya memang bahannya di bumi TK Candak, TK Koreh. Tadi bisa dibilang teh tabu 8 kirang 5 nya. Luas kuring we. Tadi teh kita simpuling da anggaran ngaran mau balik mah. Lamun misalnya kurang persiapan, kurang dina nyiapkeun bahan dan lain sebagainya, tetap bakal ngamulang. Simpuling emut nalika Ustaz Eka berjar dakwah di pemuda. Hari rapatna ge dihanap tah di Asipa. Rahmatna rapatna ge. Ustaz Eka sebagai berjar dakwah pemuda Cileunyi Kidul dulu musyawarah tentang para mubalik di Cileunyi Kidul anu memang mengeluh si mubalik teh mengeluh dina arti dina ceramah itu bisa lila gitu. Ceramah teh ngukur pengajian setengah jam gitu. Maka Ustaz Eka memberikan solusi. Nah ketika si mubalik memang mampu 15 menit, geus 15 menit kalau dipaksakeun. Sebab lamun dipaksakeun kali itu bakal ngaco. Gitu. Eta resep Ustaz Eka disampaikan ka ayeuna alhamdulillah. Musim kuring yang utang. Mata sim kuring mah talilanya. Pengajian teh. Nah, memang kalau sudah kemudian kemampuan seperti itu, waktu dengan sakit itu, ya sudah tidak bisa dipaksakan. Jadi mau dipaksakan ngaco kali itu nanti gitu. Anu kudu nerangkeun ngajalur gitu nya. Jalan teh lempeng cek asarna. Ini dipaksakeun bakal pulang belok kana deui. Tuntuna ka jamaah mah ngarti. Itu tah memang jadi para mubalik oge upami memang tidak siap dengan bahan yang akan disampaikan, ya, contoh we kita jamaah yang khususnya
jamaah kantin razia memang sudah mendengar menerima materi anu disampaikan sanajan ting ingatan kene ting teh lamun ditanya materi naon pun kemarin dijelaskan di kantin razia oh deui teu nya sabar tuh alhamdulillah aya ingatan ingat materi tentang muhasabah karena mungkin kemarin yang materinya tutup tahun gitu ya. Tutup tahun jadi ketika itu saya ingin menyampaikan bahwa biasanya ketika menghadapi tahun baru acara-acara ritual di luar Islam maka biasanya orang Islam dipoles gitu. Dipoles sangkan teka tingali tasabufna maka dipoles dengan anu siga ajaran urang make we bahasa muhasabah dan lain sebagainya muhasabah tutup tahun kadang-kadang muhasabah akhir tahun seperti itu maka pada saat itu saya ingin menyampaikan bahwa syariat menginginkan bahwa muhasabah tidak saja tiap tahun tapi mesti tiap detik muhasabah mah ulah sampai ke tiap tahun tapi mesti tiap detik muhasabah diri mah cuma paling henteu minimal hari sakapeung mah bareng-bareng ge manusia sok poho kadang-kadang manusia sok hilap dan lain sebagainya nah, sakapeung ingatna sok tiap tutup tahun ingatna teh padahal saya menginginkan muhasabah itu tiap detik kenapa sebab Allah pun memberikan jatah usia tiap detik artinya tiap detik dalam kehidupan Allah berikan jatah maka tiap detik itu pula apa yang sudah kita berikan terhadap syariat terhadap aturan Allah nepi ka mana jeung cek paribasana naon anu dibikeun ka Allah pengabdian sejauh mana kita berikan kepada Allah tiap detik setiap tahun ngan paling teu manusia ingat nate sakapeung sok unggal tahun baru itu kemarin yang ingin disampaikan pada kantin razia wayahna we ayeuna nu tasupikeun ge sugan we lebih katalan di muhasabah sendiri secara bahasa pan introspeksi ngaji diri cek orang sudah mengevaluasi diri ilmu secara syariat muhasabah mengevaluasi diri apa yang telah berikan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana urang diri urang geus mikeun geus ngabdi ka Allah. Makana simpeuring ngutip ungkapan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi saur Ali, barang siapa yang harinya sekarang itu lebih baik dari kemarin maka dia termasuk orang yang beruntung. Barang siapa yang harinya yang sekarang ini sama dengan hari kemarin, maka menurut Ali bin Abi Thalib maka dia termasuk orang yang rugi. Lamun poe ayeuna sarua jeung kamari, maka menurut Ali bin Abi Thalib rugi. Kemudian kata Ali, barang siapa yang harinya sekarang ini lebih buruk dari kemarin, maka dia termasuk orang yang terlaknat. Saur Ali bin Abi Thalib. Jadi artinya bahwa Islam menginginkan bahwa tiap hari mesti ada perubahan. Jadi hari yang sekarang itu mesti lebih baik dari kemarin. Nah besok pun mesti lebih baik dari hari sekarang. Sebab menurut Ali, lamun sarua berarti rugi. Nah, rugi berarti eueuh nilai. Eueuh nilaina poe ayeuna teh lamun sarua jeung kamari, tidak ada nilai lebih. Itu maksud Ali bin Abi Thalib komo lamun goreng. Maka dia termasuk
orang yang terlaknat. Nah, sebab dia tidak bisa memanfaatkan waktu hari ini. Tidak bisa dimanfaatkan. Hirup itu dipakai maksiat, lain dipakai taat. Itu gambaran sederhana malah. Padahal Allah telah memberikan rambu-rambu dalam arti peringatan. Di dalam surat Al-Hasyr Allah katakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Wal tandur nafsu ma qaddamat lighad. Tak asingnya ayatnya ya. Sering orang pangalangu ayat ini. Dan hendaklah setiap orang, siapapun dia, memperhatikan apa yang telah dia perbuat, apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok. Ayat Al-Quran memang sudah jauh-jauh hari memperingatkan dalam arti syariat menginginkan bahwa umat Islam tiap hari, tiap detik mesti bermuhasabah. Sering saya sampaikan dalam masalah usia, dalam masalah umur pante apal, orang keiraha ku Allah dibunuh, orang ke apal di tempat mana, waktu mana orang bakal mau. Makanya syariat menginginkan tiap detik orang bermuhasabah. Naon wae nu geus dibikeun ka agama urang. Sabab lamun dina urusan kaduniaan, dalam persoalan-persoalan kehidupan dunia, ketika seseorang gagal dalam menjalani kehidupan bisa diulang. Dalam arti manusia bisa mengulang proses tersebut. Misalnya hiji jalma gagal di rumah tangga, bisa diulang? Bisa. Misalnya suami istri talak, cerai, artinya dianggap gagal dalam menjalin hubungan rumah tangga. Tuluy aya nu lihat deui, hayang memperbaiki deui hubungan dalam rumah tangga, kan bisa aya rujuk, bisa dibalikan deui. Atau hayang nu anyar ya tinggal kawin deui dengan anu anyar. Artinya ketika seseorang dalam menjalani kehidupan sapopoe di mana gagal bisa diulang. Dina dagang sarua poe ayeuna rugi pameureun bisa diulang. Sugan isuk pageto jadi untung. Sugan isuk pageto bisa maju. Nu sakola gitu di mana gagal dina mendapatkan satu gelar bisa diulang. Eta dalam kehidupan dunia. Tapi ketika kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk mempertanggungjawabkan apa yang telah kita perbuat, lamun gagal salilana teu bisa diulang. Ketika di hadapan Allah kemudian Allah meminta pertanggungjawaban dari kita, dulu orang teu bisa mempertanggungjawabkan hirup urang. Dina arti gagal salilana. Mata di akhirat mah lamun untung salilana, lamun gagal salilana. Eta anu kudu diperhitungkeun ku urang. Sabab tadi teh dina urusan usia, dina urusan umur urang teu apal iraha Allah bakal nyambut nyawa urang. Sabab teu kabayang lamun ayeuna urang gagal dina kahirupan anu abadi, Masya Allah, mata dina Al-Quran sebagai muta. Dina Al-Quran geningan ayat golongan antara kaum nalika di hadapan Allah tidak bisa mempertanggungjawabkan hidupnya. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddakum minas sholihin. Ya Allah, tangguhkan sakedeung we kitu tangguhkan. Balikeun deui itu kuring teh ka alam dunya, insyaallah kuring bakal nyieun kahadean. Artinya bagi sekelompok orang yang menyesal ya yaumil akhir teu aya gunana. Wayahna itu gambaran bagaimana Allah sudah memperingatkan bahwa bagi kita sebagai muslim maka mesti bermuhasabah tiap detik, ulah tiap saat, ulah tiap waktu.
Nah hadirin kaum muslimin rahimahullah, sebagaimana yang telah kita ketahui bahwa resep yang paling mustajab untuk kita bermuhasabah, bagi kita untuk curhat tentang persoalan dunia, kemudian bagaimana agar persoalan dunia ini menjadi peka nanti di yaumil akhir, teu aya deui curhatna ka Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an sudah sempurna dalam arti aya masalah naon. Urang yang ngahaleupan hirup tina masalah naon, tina ngobrol jeung Qur'an. Sebab Allah tos meningalkeun yen Al-Qur'an itu ma huwa syifaa'un wa rahmah. Al-Qur'an sebagai obat pelipur lara. Kemudian dina urusan hati, penyakit hati, sok ngobrol jeung Qur'an. Penyakit naon nu aya dina diri urang, tinggal ngobrol, tinggal curhat we. Ulah curhat di medsos, di media sosial. Biasana urang dikomo dina urusan karipuh mah. Dina urusan karipuh cek paribasana sa Indonesia bakal apa? Dina medsos, dina urusan karipuh, kadang-kadang dina urusan kasenang kayak gitu we. Diumbar dina medsos. Padahal buat umat Islam Allah sudah sediakan dalam Al-Quran itu sudah komplit. Rek masalah naon, rek masalah rumah tangga, rek masalah budak dan lain sebagainya. Tinggal naik maca, tinggal naik ngalanyepan artina, tinggal ngalanyepan makna, tinggal naik. Sebab Al-Quran itu sudah menjelaskan, menerangkan bagaimana orang-orang terdahulu rek kena ku azab, memperhatikan orang-orang sukses dan lain sebagainya, komplit tidak dina Al-Quran. Cuma biasana ari urang mah khususna gitu nya dulu urang pan ayeuna teh tergiat dina tahun-tahun kamari khususna. Jadi banyak buta huruf, buta baca Al-Quran. Mata loba sakapeung mah guru-guru nu ngayakeun les privat dan lain sebagainya untuk memfasilitasi orang-orang yang tidak bisa baca Quran. Terus bisa baca Quran naik karena terjemah. Bisa kalau terjemahan naik hayang apa tafsirna. Terus bagi naik. Cuman hanya karena ketika orang sudah memahami Al-Quran, setelah dia dekat dengan Al-Quran malah dia lari dari Al-Quran. Pan loba teh saeutik. Mimiti mah hayang bisa kana Al-Quran. Geus bisa kana Quran naik, hayang bisa kana nerjemahkeun, geus bisa nerjemahkeun hayang mahamkeun. Tapi setelah paham banyak orang malah meninggalkan Al-Quran. Nah, pensiun meureun sabab ku paham geusina Al-Quran. Pan Al-Quran teh aturan hirup. Maka sebagian orang muslim ketika melihat aturan Islam malah kalabur. Sarieu komo ngamalkeun eusi Al-Quran. Eta masalahna